Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngadongeng deui mitra-mitra pumiartub. Direncangan ku Mang Guru. Mang Guru bade mangdongengkeun deui neraskeun hanca carita anu katunda kalayan judul Santri Pinilih. Ieu dongeng karangan Kang Heri Supriyadi Cianjur. Panginten ayeuna teh nincak seri anu ka-57. Sok sanaos ieu dongeng digarap ku Mang Guru kalayan sing sarua basajan. Mudah-mudahan sasiereun sabeunyereun sing ngajantenkeun panghibur kana kalbu pangbeberah kana manah. Sakedap aya patarosan ti salah sawios pemirtub, mohon Mang Hair Manglid. Mang dupi dongeng teh masih keneh panjang. Mohon masih keneh panjang insyaallah dugi ka seri ka-80. Mohon mudah-mudahan cing dipasihan kasehatan we Mang Guru dina mangdongengkeun ieu cariosnya. Sok kaparayun sadayana. Mitra-mitra pumiartub dongeng Mang Guru kalayan make basa isyarat. Kisarta ngabagi-bagi pancen yen dirina anu rek mateni Kang Husna, sedengkeun si pelok diparentahkeun pikeun maragatkeun nyawana Nyi Iyam. Anu diisyaratan langsung unggek tandani ngarti. Panetep si pelok jeung Kisarta pohara pisan seukeutna netep dua kolot Jang Aris anu mangsa harita masih keneh dina kaayaan ngagebrak. Cileng cileng. Si pelok jeung Kisarta meh bareng laluncat kana jandela sarta langsung bae nigaskeun bedogna sewang-sewangan lempeng pisan ngarah kana palebah beheung jalma anu geus jadi inceranana. Tapi teuing ti mana datangna dina mangsa awak si pelok jeung Kisarta keur dina kaayaan satengah ngalayang nggoning rek nigaskeun bedogna kalayan dina gerakan anu meh-mehan teu katuturkeun ku panempo mata biasa. Ujug-ujug ngolebat hiji jirim anu ngajejekeun sukuna sarta nanggal pisan kana dada dua jalma anu rek maragatkeun nyawa Nyi Iyam jeung Kang Husna. Seak, jebrot, bajau. Kalayang, gebut. Meh bareng si pelok jeung Kisarta pating garwak sarta awakna pating kalayang kaluar tina jandela. Anu antuk namah pating gedebut ningang lemah. Aris, aya naon Riz? Aris, aya naon Riz? Nyi Iyam jeung Kang Husna meh bareng pating korejat. Kalayan paroman siga anu pohara reuaseunana. Duanana netep jajaka anu harita keur ngajega. Teu jauh ti tempat sarena. Tetela geuning anu cikeneh nyalametkeun Nyi Iyam jeung Kang Husna teh tayalian Jang Aris anu jadi anakna. Meh bareng pisan jeung pating korejat sarta pating daringeunna Nyi Iyam jeung Kang Husna. Di patengahan oge kadenge sora anu pating gurudug sarta pating keleuweuh. Ari Jang Aris teu kungsi nemalan kana pananya anu jadi kolotna, malah langsung bae ngagajeleng ngaliwatan jandela. Goblok, saha sia goblok? Ceuk si pelok anu geus langsung hudang deui tutunjuk sarta sosorongot ka Jang Aris. Saha sia goblok? Ceuk Kisarta siga anu pohara keheuleunnana mangsa Jang Aris teu gancang nemalan teh. Saha anu nitah maraneh pikeun mateni kolot kuring? Ceuk Jang Aris malah malik tumanya kituna teh kalayan pohara pisan kalemna. Jadi sia teh anyaknya anu ngaran si Aris teh heh? Ceuk Kisarta tutunjuk deui. Teu nemalan Jang Aris mah malah netep seukeut kadua jalma anu harita keur pating jaraga di hareupeunana dina kaayaan geus ngekeuweuk bedogna sewang-sewangan. Urang asaan heula ki? Ceuk si pelok ngareret ka Kisarta. Jaing oge hayang ngajajal heula. Siga kumaha kabecusna ieu pejuh teh? Ceuk Kisarta langsung satuju. Cat. Geus kitu mah meh bareng si pelok jeung Kisarta masang kuda-kuda anu pohara wewegna kalayan netep seukeut ka jajaka anu masih keneh ngajanteng di hareupeunana. Kang,
Keur kitu pating kurunyung Jang Atman, Jang Didin jeung anu sejenna kalayan teu siga-siga anu keur nyang hareupan pibahayaeun. Jang Aris mah sabatae ngareret kanu alanyar datang teh. Cicing budak mah bisi cilaka, ceuk Jang Didin. Gancang newak awak Jang Atman, mangsa ka tembong rek naralang nyamperkeun Jang Aris. Kang Didin anu cicing mah, ceuk Jang Atman nyorongot. Jeleng jeleng jeleng. Geus kitu mah meh bareng 5 santri kaasup Jang Atman pating gara jeleng sarta ngan ukur dina sababaraha gerakan oge geus pating jarega deui digigireun Jang Aris. Nempo kitu Jang Didin mah nepi ka bengong sabab jauh pisan tina sangkaan tetela geuning Jang Atman jeung anu sejenna anu masih keneh pantes disebut barudak keneh teh geus nyangking pangabisa anu pohara luhungna. Lain Jang Didin wungkul anu kitu teh dalah si Pelok jeung Ki Sareta oge nepi ka pating rarenjag. Coba baladnya genying si Aceh dihuap-huapkeun jeung bajunya siah ku aing pejuh sagara kieu mah, celengkeungna Ki Sareta jiga anu hayang nutupan kareuwasna. Mundur Kang, urang tekean ku Atman anu kieu mah, ceuk Jang Atman ngareret ka Jang Aris. Nyangkop tapi bawa kanu rada lega. Di dieu mah mata karuksa kandang domba, ceuk Jang Aris rutret ka 5 santri anu direret nama tibang arunggeuk. Wahai mamang jeung aki-aki anu geus lobah wisan, ari nya aya kawani mah urang di ditu tuh inu rada lega silih jenggutna, celengkeungna Jang Yayat. Kituna teh bari rutret ka si Pelok jeung ka Ki Sareta. Barakatak 5 santri saleuseurian tayohna mah asa kagugu ku kekecapan anu jadi baladna. Jang Atman mah nepi ka ngeh kaina. Jang Didin jeung Nyi Iyam katut Kang Husna anu harita keur ngajaranteng meh renengan oge nepi ka kabawakeun saleuseurian. Kurang ajar sia, nyam sia koplok dilayangan ku aing mah ari hayang diceureuyan mah. Pikeun si Pelok jeung Ki Sareta mah boro-boro hayang seuri malah nepi ka kekerot siga anu pohara pisan ambekeunana. Jodelak jeleng jeleng jeleng. Geus kitu mah kalayan dina gerakan anu pohara pisan geusitna meh bareng 5 santri jojorelatan muru ka tempat anu rada negla. Nyatana tanahna mangkarna anu kiwari geus diduitan ku Jang Aris. Ya mun nyaca pejuh ku aing geus dilegan kabeh, mangka anu saterusna mah giliran sia jeung injung bapa sia, ceuk Ki Sareta ngareret heula ka Jang Aris. Tibang nyerengeh Jang Aris nama jorelak jeleng jeleng jeleng. Kalayan dina gerakan siga anu harampang pisan. Geus kitu mah si Pelok jeung Ki Sareta nyusul Jang Atman jeung anu sejenna. Jileg jileg. Ngan ukur dina sababaraha gerakan si Pelok jeung Ki Sareta geus pating jarega deui di hareupeun Jang Atman jeung opat baladna. Ari Jang Aris kalayan antare pisan ngojengkang deuketan Jang Didin jeung Nyi Iyam katut Kang Husna. Haha, bening sakti si Atman jeung babaturanana teh Riz. Teu nyangka sacongobok urang mah oi, ceuk Jang Didin semuri weuh mangsa Jang Aris geus aya di hareupeunana. Jang Didin ngomong kitu teh ari Jang Aris mah tibang jarengeh bae. Saha eta 2 jalma teh Aris? Jeung rek naon deui cenah? Ceuk Nyi Iyam ti kerung-kerung leuteup ka anakna. Kapan geus puguh rek nyilakakeun urang, tapi kaburu kapanggih manten ku si Aris, tempas Kang Husna. Mohon, tapi saha? Kapanan? Teu cacap Nyi Iyam nyaritana ka Kang Husna, sabab anu diajak ngomongna kaburu ngaliuk manten kana sora anu pating jorowok minangka ciciren yen galungan geus dimimitian. Tanpa umajak heula, langsung bae Kang Husna ngagedig muru tempat anu sakirana plung-plong keur tetempoan. Sabab ari ti tempat cicingna harita mah panempona teh rada kahalangan ku sababaraha tatangkalan. Jang Aris jeung anu sejenna oge gancang naluturkeun. Di palataran anu keur dijadikeun tempat makalangan, Jang Atman jeung Jang Yayat meh bareng narajang si Pelok. Eureupna nepi ka pating surewuk rek ngalasirah jeung kekemplong lawan. Tapi 2 santri gancang ngarengkog sabab kalayan dina gerakan anu pohara cepetna
si Pelok mapag sakur Panarajang ku jalan ngabubat babitkeun bedogna. Gajeleng seak suruwuk. Di sejen pihak jang pian jeung dua baladna teu eureun ngarangseg sarta nya secara kisarta kuruntuyan Panarajang anu matak ngabahayakeun awak lawan. Tapi nya kitu teh jang pian jeung anu sejenna oge kapaksa loba ngarengkog sabab sakur Panarajangna teu waleh dipapag ku sabetan bedog kisarta kalayan dina gerakan anu pohara pisan cepetna. Bareng jeung jorowokna Jang Atman ngagajeleng pohara pisan luhurna kalayan sakilat dampal sukuna nyuruwuk rek dengar gado. Siap! Gancang si Pelok mabadkeun bedogna rek nyacag bincurang. Tapi tetela Panarajang Jang Atman teh ngan saukur tipuan pikeun mere lolongkrang ka Jang Yayat. Buktina harita teh ari Jang Atman mah malah ngajaul deui ka tukang. Dina mangsa anu sarua Jang Yayat oge siga anu surti. Mangsa si Pelok rada tanggah enggoning nyabatkeun bedogna pikeun nadah Panarajang Jang Atman teh sakilat suku Jang Yayat nyamber bincurang anu jadi lawan. Kolebat hiuk das kebut gorentel. Balukar tina Panarajang Jang Yayat si Pelok nepi ka ngagebut sarta anu saterus nama gogorentelan. Tapi pohara pisan ngagebegna Jang Atman jeung Jang Yayat mah mangsa nempo si Pelok anu langsung ngorejat deui teh kalayan saeutik oge siga anu teu ngarasaeun nyeri. Hehehe, getek sia goblok. Ceuk si Pelok tutunjuk ku bedogna. Beleuwer, belesat. Awas. Jang Atman nepi ka pohara ngarenjagna. Mangsa si Pelok maledogkeun bedogna, lempeng pisan ngarah ka Jang Yayat anu keur ngajega. Gilek, suruwuk, cerab. Untung Jang Yayat kaburu ngagilek. Bedog si Pelok nyuruwuk sarta nanceb kana tangkal cau. Keberug tangkal cau nepi karuntuh sapada harita. Asaan ilmu aing siapa banyit. Sat dina tungtung kecapna langsung bae si Pelok ngangkatkeun leungeun ka tuhuna kalayan leungeun kenca anu malang dina hareupeun dada. Gebur dua leungeun si Pelok dibadakan ngagebur di buleun ku cahaya beureum kakaranyang hareupan musuh anu samodel kitu sigana mah pikeun sakedapan mah Jang Atman jeung Jang Yayat malah pating polohok. Pasang bebenteng. Jang Atman jeung Jang Yayat meh bareng pating lalieuk. Tetela anu cikedeh ngajarawok teh tayalian iwal ti Jang Aris. Duanana gancang arunggeuk sarta meh bareng mareta. Gebur. Awak Jang Atman jeung Jang Yayat badakan ngagebur di bulan ku cahaya bodas. Nempo kitu Jang Didin jeung Nyi Iyam katut Kang Husnama nepi ka pating polohok. Beuki helok meureun. Sabab sok sanajan kasebutna barudak keneh tapi tetela Jang Atman jeung Jang Yayat teh geus nyangking ilmu anu sarupa kitu. Padar siapa banyir. Gajeleng sewu. Si Pelok ngagajeleng sarta nengeulkeun peureupna anu ngagebur rek ngalah sirah Jang Yayat. Leplos. Panarajang si Pelok kapaksa ngan saukur ngahakan tempat kosong mangsa Jang Yayat ngelaukeun sirahna. Nempo baladna di Tarajang, Jang Atman oge langsung ngagajeleng pikeun mantuan. Sebuk. Siat. Plos. Tilu jirim suat siat jojodalatan enggoning silih Tarajang. Kalayan dina kecepatan gerak anu pohara pisan garesitna. Nepi kangan ukur ka tembong pating kolebatna cahaya beureum jeung cahaya bodas. Mitra-mitra pemirsa YouTube dongeng Mang Guru di sejen pihak
Jang pian jeung dua baladna oge sarua keur suat siat babalik cetan nggoning nyingkahan sekaligus ngasupkeun panarajang mangsa nyang hareupan Ki Sarta anu sarua geus teu ngagunakeun deui bedogna. Bantuan atuh Riz, tetep Kang Husna pinuh ku Kamelang. Haha, heuh, lain ngajadog wae. Da lamun aya kabisa mah urang oge hayang mantuan, ceuk Jang Didin, siga anu keheul ka Jang Aris teh. Tenang, keun we etang-etang dialajar supados aya pangalaman, tembal Jang Aris kalayan pohara pisan kalemna. Jehelak, jeleng. Keur kitu aya 5 jirim anu pating jorelat muruk kapalataran anu harita keur dijadikeun pakalangan. Tetela geuning anu alanyar datang teh tayalian Jang Yuda jeung 4 baladna. Siat, sibuk. Teu beda jeung bala-bala ceeha anu keur digemrong laleur, si Pelok jeung Ki Sarta katembong mimiti kawalahan sabab masing-masing kudu nyang hareupan 5 santri anu ajen wewesena lain lumayan. Dina mangsa keur campu anu galungan ka eta patempatan pating kurunyung puluhan warga kalian loba anu marawa obor kaasup Lurah Asep jeung pimetohaeun Jang Didin dubadakan caang kaayaan di eta patempatan oge. Aya naon ieu teh Jang Husna? Tanya Lurah Asep mangsa geus aya di hareupeun Kang Husna sanggeusna puluhak polohok heula nempokeun anu keur galungan. Haha, aya 2 jalmi anu bade mateni Ceu Iam sareng Kang Husna Palurah. Untung kabojeng kapendak. Malah Jang Didin anu gancang nyelengkeung mangnembalankeun. Saha Jang Didin? Duka da jalmi anyar pinanggih. Ayeuna mah Kang Husna anu nembalan teh. Lurah Asep mah tibang kurang kerung sarta paneteupna gancang museur deui ka pakalangan. Eta teh Jang Yuda jeung babaturanana geuning sarakti nya oy. Cenah ngantos sidik da mani pating kolebat kitu geuningan. Waduh, teu nyangka oy. Da saguru saelmu jeung Jang Aris atuh. Ketang nya, tapi naha geuning ari Jang Aris nama teu mantuan. Kitu di antara pating celengkeung pating keleuweuna sababaraha urang warga ngadenge kekecapan anu nyabit-nyabit ngaran Jang Aris. Lurah Asep mah siga anu karek inget gancang ngareret ka piminantueunana. Malah cicing atuh Riz, lain mantuan. Ku abdi oge dipi orang mantuan Palurah. Saurna teh malah antep we heula, etang-etang dialajar. Paroman Kang Husna siga anu rada keheul. Bubudakan teh moalna naon kitu? Tenang Pak, tinggal we heula. Lain tenang. Lamun teu cacap Lurah Asep nyaritana sabab di pakalangan kadenge aya anu ngagoak. Sanggeus direret tetela anu cikeneh ngagoak teh tayalian salah saurang santri anu keur nyang hareupan Ki Sarta. Ahmad. Jorawokna Lurah Asep kalian siga anu pohara pisan reuwaseunana mangsa nempo saurang santri anu nepi ka ngaceleng aya kana 5 meterna sarta antukna mah ngagedebut ninggang lemah. Jeleng. 4 santri anu harita masih keneh ngarempug Ki Sarta siga aya anu ngomando meh bareng pating garajeleng sarta gancang ngadeuketan Jang Ahmad. Mad, tetep Jang Yuda pinuh Kamelang, katembong Jang Ahmad semu pupuringisan bari nyekelan dadana. Jang Yuda jeung anu sijena gancang darongko rek nyangkeh Jang Ahmad, tapi anu rek disangkehna gancang ngorejat ku sorangan ciceren teu ngalaman tatu anu parna. Tekuna naon Mad? Tanya santri anu saurang, kituna teh bari nalak-nalak kaayaan anu jadi sobatna. Lah, jamak peureuh saeutik mah, tembal Jang Ahmad. Kituna teh bari ngeprukan pakaian dina palebah dadana. Siga anu regreg sarerea oge, mangsa nempo Jang Ahmad anu langsung kuateun hudang deui mah. Pokona sakitu geuning kamampuhan maraneh teh. Acan aya satengahnya acan aing mah ngaluarkeun ilmu jeung kakuatannya oge. Paroman Ki Sarta siga anu sugema pisan, alatan aya panarajangna anu kena kana sasaran. Jang Ahmad, Jang Yuda jeung anu sijena tibang cilih heret sarta meh bareng 5 anana arunggeuk kalayan tatan-tatan rek pating garajeleng pikeun ngayakeun panarajang deui. Tapi santri anu 5an gancang ngarengkog mangsa nempo Ki Sarta anu malah meta sorangan.
Dina kaayaan kitu ujug-ujug buri nyai jeleg sanggeusna sababaraha kedapan meta disusul ku ngaburi nyaina cahaya beureum kisarta dubarakan robah wujud jadi jerim anu pohara pisan jangkung badagna nepi ka tangkal cau Ambon anu sakitu jarangkungna oge ngan saukur semet cangkeng jangkungna. Astagfirullah, waduh, Allahu Akbar, mundur. Para santri jeung puluhan warga anu narampokana eta kajadian kabeh oge taya anu teu ngarasa reuwas sarta meh bareng sararea undur-unduran iwaljang aris anu katembongna tenang teh teu kungsi incah tina tempat nangtungna. Yeh, cag heula nya hei.